Aduh, nasi upi itu wae. Oh. Ang, dia kemana kan dia? Ya, itu namanya Habibie dulu, Habibie jangan kasih paisa. Oh, ya siapa tuh, Ang? Anjir, mau upi maling motor, ay? Ah, ah, hilang-hilang upi itu, Pak. Nah, kukumpul duit, nak. Kayak meli, tuh, Mang Upi kayak meli, tuh. Nyasal, kukumpul, yo. Oh, aduh, Pak. Hayang pisan orang, eh. Mudah-mudahan, ya Allah, kelaksana ya yang buka motor gitu, Pak. Amin. Bapak dinungakeun, sing gede milik, mananya. Ameh kabeuli. Ngarana, ya gara, Sal. Ajaran. Lah, embung mah, bisi kabita. Huh? Harus buka duit, ek meli sorangan. Heh, jik ajaran, heh. Lala pun kira-kira ngarana, kayak meli. Jik. Ya, Sal. Sebahan, we. Hah? Sok, gara. Tuh, ajaran. Ya. Ajaran heula, Pak. Heuh, jika ajaran. Ajaran heula. Kemeuli. Hah? Kenu lah, kenu sina apalin. Bijakin karunya. Kamari gede bare erek ngembung kalah nyung sapar kalah. Sesuai ka doe. Kenu lah. Abi butuh semangat mantena. Baru nak pisan, Pak. Namanya bener gitu ayang lu gitu ya, oh, bener, Pak. Ayang resep pisan ya, coba warna burung. Kop ayang resep mah kop yang mana? Kop. Oh, bener, Pak. Oh, bener, Ken. Kop. Pandi bareng reking ge embung kalahkan cecep geung ngana sawah. Kop eta wae, geus. Kop ya we, alus. Lu bener. Heuh, bener. Ajo cing ala-ala ajo cing. Pak, alhamdulillah ya Allah, doaku terkabul, Pak. Makasih, Papi. Papi kecia gitu. Ari eueuh si budak geus sati iseun pisan muatan eueuh aing teh batur eueuh ojek. Lah. Ah, muatan eueuh di ieu. Ah. Kumaha, Pi? Wingi lu ngojek lah. Jadi ieu yeuh. Jeung wingi karesel teu buka duit di Ang. Sok wae ngojek Pi mah, Pi. Da urang ngan urang ge eueuh muatan euy. Bae Ang lah susuganan wae ieu mah. Heeh, sok karek ngojek mah sok. Ayai dari keluarga nang keke. Rai, ojek euy, Eka Kawali. Kurang weh, Ang, wing perdana yeuh, lumayan tuh buka bensin. Mang Jek, tadi tuh weh karunya cenah si Upi mah meuli bensin aing mah teteh kajing. Oh, si Upi ngojek ieu mah. Heeh, ngojek pan beda si budak ka Bandung. Oh, ngojek. Atuh, Pi, Kawali. Siap. Rp10.000. Oh, 10. Dayan Walid, bayar deui. Tuh, 40 antuna. 2, 3, 4. Ya, nuhun Pi. Siap. Eh, gerak. Ya aya lupas. Oh, ngobrol atuh kita tadi aya lupas gitu. Ya hilang. Mohon. Ya, nuhun Pi. Ya, siap, Mang Jek. Hah? Mere sabar amang, Jek. 10.000. Oke, Ang. Mid week teh 40.000. Si Mang Jek teh mere 40.000. Kuing di pulangan 40.000. Si Mang Jek teh. Ya, 10.000 cak kuing di bewe. Ini udah 50. Cik teh gue dia teringat satu pulangan, ya. Kumaha aing mah teu ngarti, ya. Si Mang Jek teh, di mere duit 50.000, ongkos 10.000, di pulangan kuing teh 40.000. Nah, si Mang Jek teh langsung ngagruan deui ka uing. Ya aya 10.000 mah cenah. Ka uing dibayar tanpa, tapi duit uing kalah ngurangan. Aing nu 50.000 na dibikeun deui nya ka Mang Jek. Nya da aya cenah ieu 10.000 ya duitna. Da belaku bisa da tuh Pi. Pan eta mah duit pamulangan ti maneh. Halah, atuh Ang. Berarti uing ketipu si Mang Jek. Aduh.